lapangan deh. Aing mana ya yang tempat nu sesuai kahayang. Pesan ini baik. Nganjang kamu mana? Umur mang sekolot. Tuh laku-laku ya. Sunun yang syariat tehnya. Pada aneh karena awaknya berat. Mohon mengelola. Yang nak pada tiis ya hatinya. Ulin bawa kena parawan, komo. Penarang dah atuh lebih-lebih ditolakan be. Dukung mamin awaknya yang syariat yang saya tilu kalimah ini mencan dibae kepanggih bae supaya awak sengit gitu ta kayak bikang ntar bogo kain gitu sanajan aing pasti kaya. Pangan jauh ya, ini lembur naon ini ya, kesuban ayah ya di dia ya, lalu tempat supaya aing umanu sepen lah bikang itu tak ya, nu ayang, ini jelas main kudu tanya ya, kalau lembur ya, kesuban ayah kolot naon ini lah, anu bisa nungarti, sugan lah, ekat kolot nungarti. Lempang jauh ya lumayan ya. Supaya bikang bogoh karena aing yang mau pengasihnya kalau sih mudah-mudahan aing ya ketemu guru lah kayaan aing. Coba lembur mainnya. Cuma ya. Ayam tuh kepolot nalidinya. Baru parah mah yuk. Dong lah. Kepolot di dia yuk. Dan sayang aja lah. Bener. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Kumpul apa? Oh, enggak, Bang. Anu di mana gitu ya, Ceng? Kidul, Bah, oh. Yo. Aduh, menuju naon ya, menuju Miladia naon? Kugu aya keperluan, Bah, yo cerita nama abdi yo. Carape. Sekali-kali itu yang syariat ya bah ya supaya laku inti nama bah ya awak ya parawan udah ya orang nama jangan bagi karena segala hirup manusia mah ya kekurangan bener bah coba baik nya abah melain kerja abah kayak nanti itu bisa cuman anu ustaz-ustaz mah sering gitu saya jalan di mana mana saya mandina didinya di sumur tua iya. Bah punten ya bah ya ya abdi orang jauh ya hari iya kampung naon gitu ya bah hari ai kampung mah ngarana ya kampung Rancalame desana desa Wirana ya anu ya muga gaduhan ya keramat ya teh abah keramat sumur tua gitu. Berarti ka kampung lain mang terang ya nya terang anunya di wilayah-wilayah nu terang mah nya sering soalnya kering gitu ta anu makekeun gitu iya jadi seueur beka di nya tamu gitu nya nu paham mah gitu nu paham mah iya malahan kalau menurut raya percalonan misalkan di desa atau di dewan-dewan sering mararan di dia gitu.
rakyat. Beneran narik itu mah bah, yo sesuai yo abdi ka dieu. Aya perniatan kadinya tadi teh nu diomongkeun ka Abah tadi. Aya eta mah cobaan bae, mandinya urang tadi teh nyareng ati yeuh kitu tah. Sugannya, suganan aya nu sugan pasien tetua. Amin. Ih, pamasa aing lah. Aing ka mana deui yeuh? Aya tamu itu tuh. Bidui teh. Eta apa eta bang? Aya tamu macan aya, wartosna geus kidul cenah aya. Atuh, ada Kang meureng ngadan motor tah. Atuh duka teuing tadi teh ngaranna ge aya sema ge atuh. Manya apa jing? Harus si bere nyaot di kamari. Ulah, bah jam urang nekulin poe Minggu isi Wati geus. Moal arah bae motor ku mah aing ambruk di ambruk deui. Eh, pang barasa. Teman patin teh tamu tah. Dia berjual mesugi ya, tapi awak naja putih ya, tak Abah kuari mulai karena Allah baca, Abah jadi tak aku kudu dibeli rokok Abah kudu melipan, kudu mandi karena Allah baik traktor ku Abah 1 juta sekali mandi dijamin laku. Eh, buktiin ayo anak Abah 20 kali kawin. Eh, aduh jeng, traktor gitu mah agak sedih tegal duit nggak ada lagi jalan mau butuh gitu dah bah batur nyaret eta gablek duit bah tuh ujung-ujung mana lempang nyaret sering atuh gablek duit atuh jeng kesetan nyaret atuh gablek duit mah eh kumaha ya jeng abang mah nges jadi tunda kuduk itu ay abah mah terlalu hati nah terlalu suci abah mah eh kieu urang hirupna susah bae abah. Leuseu bae imah ieu mah jadi gudang duda. Meta si brondong hirup di ta motor. Unggah ambruk di ambruk deui. Bang mah juga aya milik ge. Manggas. Bah. Harisa kitu, Bah. Pun anak eta. Mun mah karek. Ngin kitu budakna rada aya salah. Tecager. Aduh, aing mah. Rada masih jiwa jiwa ngora keneh jati. Jiwa ngora tapi beungeut kolot dong, Bah. Ceng, salaman dulu tak ke tamu ayo nanti jauh tak. Suasa hari duit maaf, itulah diomongkan. Yang penting makan ke dia silaturahmi, ke hiji kenal jeng Abah. Aju, tahun kanan ayo minta tulung. Terok-terok ah, ngarang mbak orang. Oh enggak sih, ayo tegebel kerokot yang sebatang. Nanti dibawa balik ke dia. Bah! Iya tamu tujuan naon ke dia? Ayo tujuan nama mau ke hayang, ceng. Maksudnya, ya, minta mereka apa? Maksudnya mau dituduhkan itu sama di gua abah dirinya. Tahu, gua aceng ulah keras-keras ngadain lagi tamu jauh ya, si Kidul. Wayahna, rada aja lah. Tamu abah kudu ngahargaan ke abah nih. Iya piduiteun, abah ulah karena Allah baik. Aktor jamrang pemandian mah. Ih. Ih, terserah tapi ulah kitu teuing lah ngaranna ge ka saya mah jauh. Area Kang nu ti mana? Oh, abdi. Sabeulah di lembur sabeulah, teu jauh sih cuman daerah kidul urang mah. Jo, tujuan ka dieu nek naon? Hiji atuh silaturahmi, gitu ja. Lah leumpangan bae nganjor. Teu mungkin saran Kang leumpang silaturahmi kenal henteunan teu jeung abah aing, pasti nama aing maksud. Tutup poin bae jeung urang mah. Mohon memang bener. Dina tadinya bener Kang gitu. Jadi ngeseubeuh lah urang sebe ulin kami Kang intina mah. Oh, apa sok sih ha? Itu maksudnya makan. Sesuai selumbet ka dia. Oke, amun geus hasil abdi bener tangke kan ka dia deui. Atuh mah mungkin lah ka abah ge. Pernah abah aing menang pasien doang nu kitu. Bah, geus hasil. Tenang, tenang sampai saiki. Lain sia bae nu usia mah nu ka 1000 kali meureun ieu tamu nu baheula kitu. Aing hayangun ka bidan geus kawin mah boro-boro ka abah aing. Ih, sia kudu inget tah, pan sia ge tadi ngadar ieu tah, ieu.
lanjut meong, biar sabar aku duku duit meren. Kang, atau terkira-kira hari ngomong eta, atau saya kan dia niat, atau berarti segala lagi nges disiapkan. Aku abdi ya, hari kakong canan gitu mah, ih saruana lain yang piduluren. Nah justru eta, aing keras memancing supaya sia keluar kabe, anu unek-unek di sia. Aing surusut-surusut belum ngomong, soalnya saya bukti abah aing sampai sangsara dijanjian ku gitu nges hasil mewe. Ya maksud aing sarat tenang baik ngomong ke abah aing, nges-nges mah ini ngeharapan lebaran haji yo. Amun aing jatuh siapkan baik korban hiji. Siap, hari itu mah tenang baik kang, yang penting mah saya kabuktin heula kalau akan ngomong positif itu oke, ayalah, ya iya mah uang panajem mah mau mungkin abdi kosong baik yo. Isilah ke abah. Atuh perlu. Sil takara. Kudu ka isin mah perlu. Ensoran ya, ku ada kurang tanya, Bah. Abah kudu rek nanya, kan ini versi janda jeung parawan beda. Ari parawan mah bena dua. Janda be hiji. Di kotak putih hiji. Parak sembe. Andang nang dibawakeun. Tah. Abdi, Kang, jelema sugih, Bah. Henteu masalahna embena apa duitna yo. Nges kurang ambil garis tengah bae yo. Lamun sorang percaya ka Abah jeung si Jamrong ni anakna yo. Tuturu nanti Abah yo. Ilmu hampir seluruhna. Ya Abah mesep kedeng di cekasana. Ditelek bumi. Iya yo penerus yo. Bener tuh, Bah? Si Jamrong saran calamenya apa si Jamrong? Bah, geus sabar we, Bah. Pokona pangulu. Pangulu di dieu mah nu. Kenal si Jamrong 20 kali kawin, janda. Parawan rengsek si Jamrong manggas pas datang ke dieu sieu sejodoh jeung abah aing. Geus terus kumaha ye maksudna ye ke kaharepna ye urang geus siap wari wari balik heula bener teu Bah nyiapkeun sagala persyaratanna ke didiukeun ku abah aing cek abah aing pandian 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 ku aing. Oh oke okay. Ari kitu mah geus ka dia hatur nuhun Bah nya. Saya istilahna kan geus di bere yalah peluang jeung masa depan abdi gitu kan hari kieu mah urang geus tenang sugan gitu kan ka abah nyarehat kieu aya hasil ka abdi kitu bae ge Bah angges ngisi rokok lah dibawa ah sabodo lah teman Bahnya jeung urang Bah nya ampun Bah assalamualaikum Kang heeh kaula nyahuun meureun umur Jamrong sabaraha Bah Abah beut senyum-senyum jahat Abah yo. Nuk unang milik mah. Atuh susugan enteng dan ditea. Atuh lah. Abah udah suci ting buka hati mah Bah. 2024 mah kudu sadis. Pungan aya pasien ditaktor. Abah mah karena Allah bae tuh kitu urang kieu bae ngahulang. Abah ge hayang meureun kawin deui mah. Ya masih cai jan meureun. Geus kolot. Semua naon kolot ge. Tinggal ibadah deui bae Abah. Atuh perlu ibadah mah di Jamrong. Atuh nyareat mah Bah, kumaha ge? Ngan kan kudu duit nyareat ge. Geus Jamrong sarua aing kawin deui, ulah kunaba nu kolot, Jamrong nu ngora. Atuh geus eta mah kumaha ceng bae eta mah geus. Geus, pokona ku Abah didiukeun. Sarambang. Porotan ku urang geus wari mah soalnya naon jampe urang setelah aku udah 2024 mah ih geus kitu bae Bah lebaran tereh yeu jamang seteboga nu anyar rokok hiji deui suh penghasilan deui kumaha nenen penghasilannya nu lewat ye hayang ngerokok sugan bae mangga nu lewat lah. Parah katanya anak si Abah aing datang baik-baik silaturahmi ngomong kesel ceplak ceplak udah ngeluk kilometeran lu eta jelema konjok melaku kue ngeta aing jajal baik setan doang woi sa kurang kerenyang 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 kang kerenyang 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 ngomongin sa ampun aing lain. Wih, sembarangan mah. Tadi aing geus didinya di nu Abah. Ini ka mana ieu kedirin yeuh. Aku geus perlu bae. Dieu. Dina enon maksudnya. Ka mana sih, Kang? Ka kidul aing. Nah, pas dieu kan dia. Ulah asal lewat ieu mah. Emang kunaon salah? Kang.
Setiap lembur boga adat, boga istiadat, jeung boga larangan. Terus emang adatna kudu kumaha aing lamun san kadieu lewat? Adatna sia kudu sopan di dieu aya aing. Sindik naon tadi ngarawang? Aing ngomongkeun aing lain. Lain aing tadi dinu Abah, tadi minta sereat. Oh, penunggu sumur. Oh, benar. Eta sadulu kene jeung nu di dieu. Gitu mah pas gitu. Bu. Mana tengah tas? Semua bekal lah, Kang. Ih, jauh aing ngelempangan. Pas ya orang tuh gak nanaan ya. Terus? Ih, pakai nanya. Atuh ai motor sih atuh ini dari opang aman di jalan. Salam. Heh, Kang. Urang minta tulung teh ka Akang. Kecuali Abah tadi wajar aing merege. Sareatna pang sareat Abah terlancar. Eti aing koncina. Terus kurang mereula. Nah, eta ngarti. Kalau yang mung kumaha? Atau hop, saya yang kumaha tadi jalan akan mau sih ya. Yes, hari gitu mah saya sencan kumau kunaon di ditunya. Wah, ini lah di hari saya meren anon makan aing. Aing kumaha mang? Aing setor doangan aing baik-baik di dia lewat. Aduh, ngajak dia dulu aing. Aduh, aduh. Heh, manaan Kang? Ya Allah, heh. Iya tuh sopan kan aing. Terus kumaha maksudnya ya, hayang ribut jeung aing? Iya tuh hayu. Aing kira aku pribumi di pakawan tadi ya. Aing sopan-sopan lewat dia. Ih, ari kiri carana mah Kang, sia. Ngajak ribut jeung aing. Iya, iya. Sia, kasih kuy. Apun ya, apun. Aing salah naon ya mang. Urah dia, urah aing lewat pengen hajaran baik. Bener sih ya, ya ulang ngegoreng ke lembur sia. Oh bener ya, tidak bener naon jadi ini dok itu. Kamu entah ngomong, aing rokok mah. Oh, tenang baik. Murah. Ya, ngerokoknya yang ya. Oke. Ngesudang. Itu baik ngomong yang ngerokok, kasar-kasar ting. Hari yang ngerokok, hari tegak belum ngerokok mah. Ngesong ngesong lembur mang. Jadi isepnya? Atau. Itu, anu yang ngerokok-rokok ngomong. Gas nak. Ya. Ngesoknya ribut tetangga. Anyar. Gue nampur aja ya. Iya nges. Si Erek kemana yuk? Tet balik. Oh, pogo. Oh, terus beres. Amun ditanya nu ti mana kitu di ka mana? Geus di nu si Kimong. Ah, geus tenang has. Nuhun Kang, hari kitu mah naon ngaranna abdi aya dulur lah si Amang itu kan. Amang Pak Akang yuk ngomong urang tadi repot tadi ngomong Akang ja. Dibilang Amang ja. Kurang murakene serangan ya bilang Akang ja. Amarana gede. Akang benya. Mun. Angges ngarok atas. Iyo bege masalah. Ih. Ah, rokona. Si Akang ta. Geus kitu bae ulah-ulahkeun Kang. Kudu yang diduluren jalma mah. Supaya isana kaluarna hade sorangan. Aya pitulung deui di luarna. Ari hade mah yeuna ku basa ku kalakuan. Ya, geus. Mun. Ngade pokona mah. Turun yang pura ini. Geus. Pulang. Assalamualaikum. Salam. Aduh, aing salahnya gak lemah deh. Aduh, pas aing dicara mahan di harga diri aing turun nyokim. Untung usaha di dia. Mun aing main isin. Salah aing kudu nenu jelema heula nih mah. Asal gitu saya ini bener dia kemandian
keramat gitu. Iya, pemandian keramat sumur tua. Itu si Abah diomongin. Oh, si anak secager entah. Sugan bae lah. Kayang aing terkabul di dieu. Angus. Angus ngot nyaho aing. Tadi geus katimu pamuda jelas deui. Ya bae. Dasar mah tarape awak. Mun lah alhamdulillah aing. Geus naon sih maksudna teu sia-sia leumpangan. Panggih oge okay, yeuh. Tempat. Kalau aku nya ditanya sejambrong, kena bener tinggis di mah abahnya. Woi, Brong. Woi. Emang. Eh. Ngeganggu aing bae pemirsa aing. Manaon? Empo piring isang itu sia, terus gelut. Aduh, oh, aing gelut yang tadi. Oh. Aku nanya yuk kesiannya. Tadi SMA apa dia? Ih, dia mah kerap urang sare. Tanya-tanya bae ngeluh kan ya. Siap. Oh, tadi air mau jeung koneng. Oh, bener. Oh, budak ngaku jelema suge. Eta hape ka bikang, teu ka abah ngadep. Songong jelema emang. Kurang gitu kurang. Oh, eta nu ka jeung koneng. Buntingna gede. Aing cerita tentang tadinya, kudu saung aing. Bukan duit aing sama sekali. Pas eta manggis eta tas koneng. Pani penta di pala, kuing ngalet. Nges kana aing. Lu tapi aing eran jago udah gelutna dia. Kok aing terima kana nyampe kuari ge yeuh. Ani golong seta. Jadi eleh gitu gelut. Oh, aing eleh dia mah. Ih, elehan bae. Eta pasien abah aing. Geus ulawak di galakan heula eta korban aing nya abah aing eta ceritana aing laku ka bikang budak eta san bo bebek kitu awakna ge waktu kitu awakna bo bebek kan aing ketok mall bisi kabur aing abah aing tegeplek duit jaba aing pan nyareat pan karena Allah bae ini kuing ni pentang geus eta mah kuing balaskan dengan materi dia awak manehna keluar materi tenang bae. Itu aing kebagian. Atus kebagian ke muli betadin. Allah. Di si elehan bae gelut pang berasa aing. Eh, eta koin klikemkeun ka sumur. Min belalap-lapkeun bae sih. Eta mah bagian dia ke. Cek aing ke. Siang geus jadi murid aing. Aing nu teu terima aing ceramahan kumaha. Hah? Ceramahan. Di si eta beki ngomong. Oh, lamun kitu beki ngomong. Dan kitu bukti ngomong bae cait buruk. Gampang-gampang coba bae deuleukeun ka Didi manehna coba anak dijieukeun ku abah aing di dieu. Mesti teh mah mere eta doang nyaho. Nanya doang ka sia bener henteu napa geus ka dieu. Oh, aya ka dieu beku jeung koneng. Pangawakanna doang bencong pakupatan dah. Geus mong. Ya jelema eta bakal ka dieu deui. Ketika manehna ka dieu deui, ku aing kripen teh persyaratanna. Nyokot embe doang persyaratan nya ka dieu gitu. Kesemung soleh di dieu, tanggungan bae di sumur, ku dibawa ka sumur. Gitu, kayak kuing lebih buka aura mana yang di dia macam aing teu bisa ge maksud aing kuing manfaatkeun abah aing keur buka tujuan keur ka leuweung gitu sebenarnya mah kosong aing keur robah aing abah aing boga mah abah aing kulit kena el mah geus nurun ngai bisa kawin deui meureun kayak kuing dibuka di dia aura manehna pacar nu bener bae ngah bener kosong kok aing sarua bae maksudna mah tong bae di sumur nah itu bae guys. Ganggu aing be dia. Nih. Aing. Wah, ieu pasti hasil. Hasil. Si abah mandian aing, ya kan? Aing nganjang. Si bikang bobohun. Kelar hirup aing. Kawin aing, ha? Moga anak. Kalau mah bahagia luar biasa yang menurut aing baru lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Hey.
kurang ditangguan di tadi si Akang dia ngarep nongol. Tangkap. Ya. Terus kuma persyaratan si bawa Chan? Mang persyaratan mau kudu dibawa lah. Pan be hiji nongkrong dah kan. Terserang tujuannya karangna ke Parawan. Belum bisa mah Parawan, Kang. Untuk kudu siap mbena dua. Oong saya cuman kerak hiji mbena. Kena alhamdulillah nu ieu iya, rada gede. Mestian hiji ge. Kurang dijian manting eta Parawan ke sorangan. Kayak girang mbe dua. Kok kosoyan kasih ya? Minta dikawin. Eta elmunnya di DKP. Wari sorangan dibuka lah aurana. Di sorang katutup aura sorangan ya. Oh, poek, poek. Jujur bae ya, awak sorangan ada bau. Lamun ku jujur mah, aing karek ieu jujur ngomong. Kemarin ngomong tengenan ya depan apa? Ieu mangen si ajeng aing dong nya. Pantesan bau awak sih. Kang teng amprit baru. Gitu. Apek berarti nya. Nyelantung. Eta. Mau nama percaya lah, hangit bela awak itunya. Oh, pokoknya harus dibersihkan, buka aurana supaya kada leku Parawan eta mulai nyai. Terus ngomong-ngomong Kang, abah nak kemana ya? Nah eta justru eta. Apa? Mere amanat ka kula ka anakna. Brong, lamun misalkan aya tamu nu kamar deui, ku sia uruskeun. Aing sapeuting tres. Gua bae nurun ke ilmu ka aing kabeh. Geus nerap ka aing kabeh. Makana ku arek dibuka urang sorangan, geus dibuka, geus bersih, urang mandi. Peuting eta ku sorangan jajalkeun. Siap, Kang. Siap, Bro. Pokana mah eta bikang neuleu sorangan. Wek bae. Duang neuleu Arjuna. Kuek matikan dulu. Dah maksud, nah maksud nak kuek kan segala lah membikang dulu sesahage goreng dulu seorang doang kasep. Wah, tawak serangan pokoknya mas sengit nake mati, mati kuburan. Panetan lebih senangi sengit panetan. Enggak, wari orang buka lah aura di dia. Eta buka lah baju serangan, seteranjang bayak buka buka aura di dia. Tidak, tidak. Mari ke belakang dia. Mari ke dia, luruskan dia, luruskan dia. C. Iya lumbung nama ti bau awak. Coba kayak ampur-ampur aja abah ya. Muka ya. Oke, kayak. Oh, iya ya. Usat anu nyina hangseur awak ya. Kela. Waduh. Bener yang sengap borok ieu. Guys. Beres Kang, beres. Nah, dulu serang. Kang buat serang dia angin hancur tadi dia pusat nama di dia parah. Ia meskipun kadele nanti tengah borok, tapi kadele kurang saborok dia. Juru nanti latung doang dia. Yo makanya serang non nganjang pakai kalung dia. Siapa? Pokoknya setiap nganjang pakai kalung dia. Kang, yuk bener yuk, menjarap. Mujarab iya, sorangan ulah nele bungkus na iya sinang sedih bulu perindu semar mesem terus nanti iya kegunaannya Kang iya pokoknya mas sorang lamun nganjang pakai kalung iya pakai lamun misalkan lumpat kene tabi Kang berarti sorangan terakhir na tujuh pudung eem di sumur tujuh poe
lain ku cai bae berarti kudu ku leutakna. Pokona mah caina teu mampu eta sumur. Leutakna diosetkeun ka awak sorangan. Ulah mani 7 poe. Capang. Cager. Pokona mah geus. Cager jadi edan. Pokona mah lamun sorangan intina kieu, lamun sorangan mantangan ngan ulah diewe doang eta pika. Teu nanaon tanya Kang ya, seutik itu ngoles-ngoles mah. Teu nanaon ngoles mah. Pokona mah ulah sampe makan daging ata. Eta doang pantangan. Oke. Siap-siap Kang, insyaallah kuat lah. Soalnya naon? Ieu gogodan sorangan ieu nya lamun bikang neuleu sorangan eta pasti ngacah bae eta bikang. Eta bikang cageur itu nya. Nempo aing ngacah. Cuan rada aing. Nu beuki kana aing. Oh, mohon Kang. Oh, siap-siap. Yo, naon lah. Yang penting mah syarat di akang. Ieu na beungeut dong sorang ieu. Na beungeut dong ieu kudu dibuka deui sekali deui. Soalnya naon? Bikang neuleu sorangan ieu. Bikang eta neuleu beungeut sorangan rata bae. Pantesan Kang. Ih, empat beta pajarkeun tembok meureun nya beungeut. Nya kitu. Nya kitu. Sorangan eta awak sorangan eta digawean ku batur sorangan. Jadi bikang eta neuleu beungeut sorangan rata bae. Nyonyok kanjut sorangan tarang eta panggil leuwih Kang. Makanya kurang dibuka ku ari ieu. Cing, perem. Siap Kang. Benar Kang. Rampang ya awak Kang. Benar. Jelas. Awak sorangan ieu jurig dong ieu. Astagfirullahalazim. Jurig dong awak sorangan deuleu tuh. Sampai kesan doang kieu. Beneran. Sorangan ieu sana teka dieu. Atuh selesai. Mual boga pamajikan sorangan. Ih. Cek kebo teh mah sorangan teh majir. Yuk. Oh. Jadi penciten doang. Atuh. Disebut kaluhur sorangan eupucukan ka handap teh akaran teh dong kitu. Dong jurig teu berguna. Tidak berguna. Jadi kaluhur sorangan teu pucukan ka handap teu akaran eta kehidupan. Kuari mah geus dibuka sorangan kege bakal ngakar. Garing begitunya. Oh, lamun teu ngakar-ngakar bae sorangan. Kembali dikata takdir sorangan. Jodoh sorangan geus paek tiorok berarti. Nuhun ya Kang ya. Heh, geus pake bajuna. Awak sorangan kuari geus sengit. Siap Kang, nuhun. Ngan hiji doang tak sungut. Eta mah kembali dikata sorangan tiorok sikat gigi. Kayak masih sikat gigi lawan kanjang. Kang, tetap pasti lah. Oh, oh. Bener di sungut sorangan buhang seri. Awak ya, pake bae ya sampai ka imah. Pake bae pokok nama. Ulah neuleu MK na ieu kadeuleu nama kubikang ieu. Emas 50 gram. Kadeuleu kubikang mah tuku abah mah kadeuleu rapia jeung lumukeus rokok. Kubikang mah mas. Jadi loba duit begitu nya. Loba duit sorangan dia lo kana juragan bae geus. Siap. Kita bae yuk. Urang ka sumur kuare. Oke. Nempel ke awak sorangan terus malah nunggu gagal bikang laki sion ke sorangan bikang bogo ke sorangan ya. Terus kemungkinan kalau ngentak parah iya iya pusatnya nah hulu ya sorangan ini cucing serikin urang tokoek siduh urang eta jarang keluar setahun sekali dan karena sorangan doang yang ciciduh masa ini jadi jina ini guys pokoknya nama iya kayak hiji rambut tumbuh gagah sorangan banyak itu kena buuk banyak kita buuk nabuuk ilumbung bau nama dina buuk tutup keturun kabenget
beut urang jadi rata, maka Nabi Kang lompatan bae. Geus kuari mah kabuka sagala nanaon. Saya Kang bener-bener. Oh, jeung nitip lamun nganyang babawana ni sorangan jelema na koret. Gitu nya. Katebak urang ge. Jadi kitu urang mah ngetes pang tadi Kang. Supaya nerima apa adanya teh ya. Bikang moal aya nu narima apa adanya, tetep bikang mamatre. Teu bisa kitu. Bohong, aku nerima apa adanya, bohong. Oh, duit mah disamberkeun. Sorangan bedas gawe, bedas gawe. Nomor hiji, Kak. Nomor hiji. Gitu. Iya, syariat gitu. Iya, syariat, iya. Tetep nyariat mah kudu. Terus, iya, beres, iya, beres. Gos, beres. Waris orang kayak puting, anjangkeun. Eta bikang teu beunang, dikeumkeun. Pokoknya keum sorangan 7 peting di dieu. Lamun teu laku keneh bae mah. Ayo, Gos. Udah.